baraya-baraya urang sadayana patepang deui sareng sim kuring ya. Kumaha deui lamun sanes di Barudak Family Channel mah. Hatur nuhun oge ka baraya-baraya anu tos nga-subscribe, nu tos ngadukung channel kami. Hatur nuhun pisan. Oke. Tapi suka oge kanu teu acan nge-subscribe, nah, klik tombol di bawah ieu. Abi ayeuna diantosan hiji, dua, tilu. Hatur nuhun. Dan terus saksikan serial Lembur Kuring dan terus dukung channel kami agar lebih semangat Baca. lagi membuat konten-konten yang lebih menarik. Gas. Aduh. Nah, Mang Edul Bingung euy loh. Cikan urang rek minta saran ka didinya euy. Ngan saran pijodohan urang euy. Urang godos wae. Yeuh, Dul, urang dibere saran. Tapi maneh sanggup teu ngalakonan tilu? Insya Allah sanggup. Eng nu kahiji, maneh kudu ngusahakeun diri maneh jang calon pamajikan. Anu kaduana? Eng nu kadua, maneh kudu ngadoa. Eukeur sama insya Allah. Tapi aduh, rada hese ieu nu katilu mah yeuh. Baca. Mah yeuh. Naon atuh nu katiluna? Sanggup mah. Insya Allah lah sanggup sok. Eng nu katilu yeuh. Naon? Ngantosannya. Win. Duh, pemirsa. Bangsat kau. Ngantosan. Ya. Naon atuh lah buru. Eng nu katilu, maneh kudu bisa ngaca. What the fuck? Mod. Oh. Teu ngaran urang. Uloh. Ai. Naon atuh? Anu papanjangan urang. Uloh. Ai, bodoh. Wow. Naon atuh? Anu papanjangan urang. Asep Saipullah. Tah, urang mengandung arti. Naon atuh? Artina? Teu apal. Aing ganteng demi Allah. Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Oh, Bisa kasep teu? Mod, Naon lo? Lah, urang boga tatarucingan ya saeutik ye. Sok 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 sok. Naon bedana apel jeung upil? Lah, lah. 2,000 years later. Ai apel mah amis, ai upil mah asin. Lain. Naon atuh? Oh, naon deui? Ari apel mah dina kulkas, ai upil mah dina irung. Lain, lain eta. Naonnya? Ari apel mah dina meja, ai upil mah di handap. Lain. Naon atuh? Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Ya sedih bae hasan ya. Sok sok sok. Ai apel mah dina keranjang. Heeh. Ai upil mah ye nama. Bangsat kau. Lah, Naon, Mang? Boga duit teh. Boro-boro Mang tuh kasaparak-parak acan uing mah. Ah, karunya aing mah. Kunaon gitu? Heeh. Jadi boga duit saparak-parak acan. Jadi urang teh bisa meuli udut sabatang-batang acan. Ampun kolot, minta kepejo. Aing era ngora aing. Aing.